عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل هذا المعهد معهدا مباركا وما حوله. اللهم اجعل هذا المعهد معهدا مباركا وما حوله. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أما بعد. Tukang salon efekna rada leutikeun. Anu sadayana anu kusimah dihormati, terutama keluarga besar Pondok Pesantren Ar-Rasyidiyah. Mudah-mudahan ieu Ar-Rasyidiyah ku Allah dijadikan pesantren anu terus tambah barokah, sehingga tiasa mencetak generasi-generasi penerus para nabi, penerus para kiai, sehingga tiasa li'i'la'i kalimatillah. Aparatur pemerintah manawi aya, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Langsung bae ibu bapak, karena waktu tos nunjukkeun 11.30. Alhamdulillah, dina peuting ayeuna abdi tiasa silaturahmi sareng sadayana wasilah keluarga besar Pondok Pesantren Ar-Rasyidiyah ngayakeun peringatan Maulid Nabi sareng haul Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani beserta haul guru urang Mama Kiai Haji Jamaluddin bin Abah Kiai Haji Syarifin. Mudah-mudahan almarhum almaghfurlah senantiasa ku Allah selalu dikucuran rahmat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dulur sadayana urang Parungpung, urang Cilangkap, alam dunia ieu kabeh dikelilingi ku lautan, sehingga orang berkunjung ke negara mana bae pasti manggih lautan. Di tengah laut Allah nenden hiji makhluk nu ngaranna lauk enun. Lauk enun ieu anu baheula nyaplok Nabi Allah Yunus, ngan henteu digayem heula. Mun digayem repot urusanana. Ketika Nabi Allah Yunus aya dina beuteung lauk enun, Nabi Allah Yunus istighfar ka Pangeran. Ceuk Nabi Allah Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Eta lauk enun dibacakeun istighfar ku Nabi Allah Yunus mules beuteung. Sedangkan di ditu mah eueuh apotik. Dikaluarkeunlah Nabi Allah Yunus. Eta lauk enun dulur, lamun engapanana ditarik, cai laut surut. Lamun ngapanana didorong cai laut pasang. Laut unggal poe menta ka Gusti Allah minimal 6 kali. Cek laut, Gusti kami hayang geura tumpah ka daratan karena kami teu kuat neuleuh tingkah laku urang Cilangkap nu makin ka dieu makin loba nu teu ararendah. Kami neuleuh urang Cilangkap makin kesini makin kesana, teu ngararadig lolobana Gusti. Kami hayang geura tumpah ka daratan. Bahkan Gusti eta nu ulin ka kami ka pantai lain endek tapakur kana ayat-ayat kekuasaan Gusti, lain endek neuleuh kana kahebatan kagagahan Gusti, lain endek neuleuh langit di luhur laut nu teu aya tihangan tapi teu rubuh, lain endek neuleuh cai laut nu sakitu lobana tapi teu diuyahan asin Gusti. Eta urang Cilangkap kabehan ge nu ulin ka kami ka pinggir pantai hanya fatamorgana ulin semata. Bahkan punten Gusti urang Cilangkap lamun lebaran ulin ka kami ka pinggir pantai naik losbak di terepalan. Si Agus mah jeung si Dewi mawa motor RX King Gusti. Dikebut eta ku si Agus motor RX King. Ngong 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 ngong. Direm sekaligus ku si Agus. Padahal eutung turunan, oh polisi tidur. Kunaon Gusti supaya gunung si Dewi nempel kana tonggong si Agus. Eta umat-umat zaman kuari Gusti geus teu ngararadik. Makana punten dulur kunaon eta pantai di pinggir-pinggir negara ternyata horeng jeung persiapan kiamat. Maka dulu ku urang seueur makbaroh makbaroh waliullah nu diteundeun ku Allah di pinggir-pinggir pantai. Yuk deuleu urang ka ditu ka laut Karangantu Allah neundeun Syekh Sultan Maulana Hasanuddin. Lempang ka dieu ka laut Caringin Allah neundeun Syekh Asnawi Caringin. Lempang ka dieu ka laut Cilegon Bojonegara Allah neundeun Syekh Muhammad Soleh Gunung Santri. Lempang ka Tangerang Allah neundeun Syekh Pangeran Jaga Laut. Bahkan urang Cilangkap, urang dia Parungpung, lain hanya di Banten, di Jakarta. Kumaha kula baja kula nu ngomong. Eta di Kajarta Allah neundeun waliullah di antara nambah periuk. Pendek bahasa Allah dina hadis kudsina, laula qari'il Qur'an lahalaktu dunya wa man 'alaiha, laula hafizil Qur'an lahalaktu dunya wa man 'alaiha. Lamun tah eueuh nu nalal Qur'an, mun tah eueuh nu maca Qur'an, maka kami akan hancurkan dunia wa man 'alaiha, berikut pengisi-pengisi nu aya di alam dunia. Makana ieu urang Parungpung kudu syukur di Parungpung masih keneh aya pasantren, karena pasantren adalah ruh Islam, santri adalah jundun min junudillah, tentara-tentara Allah. Ketika Indonesia punya TNI jeung Polri, ternyata urang agama Islam boga santri. Makana urang Parungpung kudu syukur mun di lembur loba keneh santri, ulah dihewaan eta santri, tapi ku urang kudu didukung bahwa santri adalah tentara-tentara Allah nu mageuhkeun kana ieu lembur Parungpung. Betul kumaha dia? Ya mah di alam jeung cicing bae teh keprok-keprok acan perang saya. Hei, kudu syukur. Maka alhamdulillah peuting ieu selain ngayakeun muludan jeung haul tuan Syekh anu sering dibahas ku para kiai. Lah kula mah neuk nyaritakeun santri bae. Peuting ieu urang berikut dulur ngahol guru urang Mama Kiai Haji Jamaluddin. Sebenarna mah mama mah geus pinuh ku doa. Lamun gelas teh mah ieu gelas dulur caina terus bae dieusian, eta si cai teh bakal ngaluberan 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 ngaluberan. Ieu cai anu aya dina gelas ngaluberan ngaluberan. Mama mah geus pinuh ku doa, tapi doa nu dipanjatkeun ka mama eta bakal kabarokahana ngalimpas ka urang sadaya. Makana kula mah sok teu kaharti lamun di hiji lembur aya kiai gede, tapi ketika hol masyarakat cicing bae, boro-boro mantuan dana, mantuan gawe, kalah ngaledek ieu itu. Nek di mana pamikiran ka kumaneh, kumaneh sok cicing bae, lain mantuan ieu itu diondang ngariung ge gararati. Bener teh ya? Pan laju ngegas bae ieu kasurupan saha ieu budak. Hei, bener teh ya? Upohara dulur ieu pan mama nu luar biasa menciptakan generasi-generasi penerus ulama anu pohara dulur. Makana punten peuting ieu dulur urang dalam rangka ngadoa pan kabehan ge dalam rangka hayang salamet, bener teh? Karena urang kabehan ge teu hayang cilaka 12 mata, bener teh? Teu hayang cilaka 12 mah. Jangankan jelema nu sok salat, nu tilok salat ge hayang salamet. Jangankan jelema nu rajin ngaji, nu teu rajin ge hayang salamet. Jangankan jelema anu badung, jelema nu teu badung ge hayang salamet. Jangankan jelema anu bager, nu teu bager ge hayang salamet. Berikut ka tukang-tukang maling dulur hayang salamet dina malingna. Kabehan ge hayang salamet, bener teu Kak? Embung bah kabehan ge cilaka 12 mah, bener teu? Ngan kunaon eta cilaka saeutik amat ngan 12. Kunaon teu 72. Ngan urang sok ngomong 12 tapi teu nyaho kana artina. Aya ge di urang mah 12 mah sok pake babasaan. Adi jeung kakak pada teu ngarading. Adi jeung kakak pada badungna. Creug sok disebut 11 12. Eta mah hirupna cenah ka luhur moal pucukan, ka handap moal akaran, nu kitu mah cilaka 12. Urang ngomong be cilaka 12, horeng teh nyaho di mana. Ternyata dulur 12 teh la ilaha zohiron wa batinan, zohirna genep, batina genep, genep tambah genep jadi 12, ditambah ihsan 5, ihsan hiji, iman genep, Islam hiji, 5 tambah genep 11, ditambah ihsan hiji jadi 12. Berarti lamun jalema geus teu eling ka puji la ilaha, geus nyepelekeun iman Islam jeung ihsan, maka jalema bakal cilaka 12. Ieu urang pan peuting ieu pimpinan pondok pesantren keluarga besar Ar-Rasyidiyah ngayakeun muludan haul Tuan Syekh berserta naon tadi haul guru urang hayang salamet. Emang nage dulur nangtung kula ya dulur, emang nage muludan mah mun bisa mah kudu digedekeun. Ruang kieu lah saurang-saurang. Omo lamun ku maneh jalma sugih muludan ulah sok sarua jeung nu miskin. Mun nu miskin urunan 100, nu sugih mah kuduna mah 1 juta. Bener tak? Lamun nu miskin nyieun besek 10, nu sugih mah kudu 100. Ih, pan nu miskin mah jalma teu gableg. Nu sugih mah jalma gableg. Nu teu gableg ge sok gagablegan. Ai dia nu gableg gogoblogan. Bener teh ya? Ih, hampura ieu mah ngomong na kasar bae. Bab lain makhluk halus. Pan nu sugih mah kebo, apal kebo. Eta kebo lamun ngising sagede tai kebo, gede teh leutik teh kebo. Gede, nu miskin mah kotok. Eta kotok mun ngising sagede tai leutik teh gede teh kotok. Leutik berarti lamun di lembur muludan aya jelema sugih sarua jeung nu miskin, ongkoh kebo ngising sagede tai. Bener, aya di dieu nu sugih koret. Mana jelemana? Eueuh cenah miskin kabeh, piraku dia mah di lembur miskin kabeh teu ngaradig meureun. Heuh. Makana dulur dengekeun. Ieu urang ieu berikut penting ieu hadir kabehan ge dalam rangka hayang salamet. Allahumma inna nas'aluka salamatan fiddin. Gusti, ya kurang parungpung kami mah hayang salamat. Embung cilaka 12 mah. Enggeus Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinan wa afiatan fil jasad. Awakna hayang cager, hatena hayang endah. Urang parungpung hirup mah maning keneh awak cager sabari loba duit daripada jelema miskin muriangan bae mah. Bener tak? Hirup mah maning keneh loba duit sabari cageran daripada jadi jelema miskin muriangan bae mah. Ngeun deui jeung naon sugih ge ai muriangan bae mah. Unggal minggu kudu kontrol ka rumah sakit. Ngadahar kadu teu meunang kolesterol. Ngadahar daging embe teu meunang darah tinggi. Nu didahar undur-undur bae. Bener tak? Ih, maning keneh cager kak ngeunaheun cager mah. Ngaroko MKG jeung ST jeung bose selebud selebud be. Bener tak? Ih, atuh doang itu dulu atuh doang kareta selebud selebud be. Teruskeun emangna ge ngaroko mah. Ulah gurang dicerekadan pamajikan. Ulah ngaroko cenah, nu ngaroko mah penyakitna paru-paru. Dah nu teu ngaroko ge penyakit rupa-rupa. Rokok paeh teu ngaroko. Kumani ngaroko sampai paeh. Heuh, teruskeun ngaroko mah. Omo lamun rokok Ji Samsu, oh, rokok jalema hayang asup ka surga. Ipan tulisanna ge Ji Samsu. Jika sampean ingin masuk surga, di handapna aya angka 2 3 4. 2 salat subuh, 3 maghrib, 4 dohor, 4 asar, 4 isya. Di handapeun 2 3 4 aya ngaran di dinya naon patsal, Fatihah jeung sholawat. Antas salat ela ulah antas salan wa ilaika ngilikan nawang hayang geura balik. Kudu zikir, komo poe Jumat. Maneh mah guguraan bae tilok zikir-zikir acan. Ai sugih hayang, ai maca ya goniyu ya mugni tilok. Cek guru kula ge lamun kumaneh hayang sugih, poe Jumat eta kudu daek maca ya mugni 10.000. Ih, pan dia mah langsung hahaha bae. Ai duit 10.000 leutik. Ai sugih hayang ngamal teu daek jeung gati dia mah. Ngalawan bae parang sakula mah kakula be ngalawan kumaha tinggal salakina moron. Heuy. Di luhur sabaraha zikirna di luhur 2 3 4 aya betang 9 minimal 99. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Jadi zikir, zikir mah lain jalma cager bae doang urang. Jalma muriang ge kudu zikir. Ngan jalma gering mah diatur dina kitab cenah ge amjah dijabar dipanjangkeun ngaharupan hak gede nu paeh. Ah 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 sebab min asmaillah ngaran tina ngaran Allah. Jadi lamun keur muriang ulah ngaheuheuh tapi ah ah coba ge bareng 1 2 3. Muriang kabeh berarti nu hadir aya kitu. Heuy, hirup mah maning cageran. Ngeunaheun cager mah ka. Dahar jeung daging kotok ge karasa ngeunah. Coba muriang mah beuh dahar jeung uyah ge asin. Bener teu? Ngan ieu nikmat cager ka ku urang jarang disyukuran, bener teu? Sugan urang isuk-isuk mantas mumuluk beuteung mulus beuteung. Asup urang ka WC sugan ka kajeng teteh miheulakeun suku belah kenca manurikeun suku belah katuhu ka kajeng teteh ngomong bismika Allahumma. Ih salah lain dari ama repeh bae jing ulah maido ih ai poho mah poho bae doangna babari burung ngomong model kieu puguh hati teu biasa mah nyekel mik ge gegedeuran. Komo mikna aya kabelana isin. Assalamualaikum tarik kabelna. Alhamdulillah tarik deui kabelna. Atuh kebel-kebel mah salon aya di luhur panggung kabeh. Komo babaturan kula mah belajar ceramah di hareupeun santri alalaki jeung awewe. Malum santri lalaki mah make samping tilok make kolor. Ai kula mah make. Teu kumanehna teh isin boron. Assalamualaikum gulungkeun sampingna. Alhamdulillah gulungkeun deui sampingna. Yang terhormat cenah kepala kobong anu, kepala kobong anu, cek santri awewe hulu dia kadeuleuh. Sugan eta urang asup ka WC ngaheulakeun suku belah kenca, maneurikeun suku belah katuhu sabari ngomong ngadoa ka pangeran, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khoba. Tek be urang mantas eta kaluar ti WC ngaheulakeun suku belah katuhu, maneurikeun suku belah kenca sabari ngomong urang ka Allah ngadoa tetap karena nyukuran karena nikmat nu geus dibikeun ka urang ku Gusti Allah. Ceuk urang sugan ngomong gufranaka Allahumma adhaba anil adza wa afani. Syukur Gusti, alhamdulillahilladzi adhaba anil adza wa afani. Syukur Gusti, Gusti tos ngilangkeun panyakit nu aya di awak abdi, wa afani jeung nyageurkeun ngawaraskeun ka abdi. Oh sok kakak lamun kaluar ti WC ngadoa telok keluar ba keluar bae, padahal mah eta nikmat bisa ngising ku pohara kak, bener teu? Coba kakak 3 poe dahar teu ngising-ngising, kira beuteung kakak pasti nama ngadudug-dug, bener teu? Makana punten kak, ieu nikmat cager teh ku pohara, makana urang menta ka Gusti Allah wa afiatan fil awakna hayang cager, hatena hayang cager deui kak. Percuma deui cager awak ge ai hate teh cager mah. Naon eta? Halo. Eta ieu sentimen dia mah tukang salon nah. Urang doakeun tukang salon sing panjang umur. Atur paeh kumanehna mah hirup we sorangan bae. Atuh kumaha hayang panjang umur. Mudah-mudahan asup surga jeung salon-salonna. Ceramah di handapeun lampu dong kotok negeri bae nya. Terbeuteung geus gendut deh. Ulah ngaledek, kudu disyukuran jadi jalma gendut mah. Kalau jadi jalma gendut mah pasti bakal asup ka surga. Pan ceuk kiai ge nu asup ka surga eta nu berat timbanganana. Ayo doang dia mah nu kuru gadah gitu. Mang efekna leutikeun bae, basna ulah gede teuing. Yang penting doang ieu bete lah, tah beuneuhan suarana jelas. Sampai mana tadi teh? Ih, poho deui be kula ya. Awak cager, hatena cag. Sebab lamun awak cager, hate teh cager berarti kak. Batur pangajian ku maneh mah diuk bae. Eta awak cager hate teh. Batur mah Jumatan ku maneh mah ngadapang di hareup imah. Aya nu lewat Jumatan kalah nanya, Jumatan nya kak atuh heueuh jalin poe Minggu ieu. Atuh heueuh dia deui ngomong bae lalaki-lalaki biur dikangon. Erewetel. Saya sangarana ya. Abah saya. Abah naon? Abah Ibnu? Oh, si Sukri. Euy. Awak cager aya hate teh cager mah gati. Komo dulur nurutan Kangjeng Nabi mah hatena atuh beuh pohara. Nurutan Syekh Abdul Qadir mah aduh hatena atuh geus lain turutan urang. Karena nurutan Kangjeng Nabi Syekh Abdul Qadir mah nurutan hatena gati, hese, susah, sulit. Nurutan Kangjeng Nabi mah sulit, susah, gati, hese. Nyontoh Nabi mah sese, sulit, gati, susah. Pan Nabi mah jalma biasa tapi luar biasa, hatena atuh pohara. Di antarana boga sifat hilim, nan hilim didul godog, lalawanan marah. Nabi mah telok marah, beda jeung urang. Nabi mah alamun ka dulur, ka anak, ka pamajikan, ka tetangga, ka baraya, ka musuh ge Nabi mah karunyaan. Lamun Nabi cenah ge ka masjid keploh be diciduhan ku kafir, ku Nabi tilok dikukumaha, diusap, dibalas dengan senyuman eta Kangjeng. Coba urang parungkung. Neuk ka dieu aya di jalan aya nu nyiduhan. Kira-kira neuk kumaha? Oh, gelut dia mah. Ongko mah neuk nyonto Nabi. Suatu saat cenah ge nu nyiduhan eueuh. Nabi nanya ka sahabat, "Sahabat, langganan ka mana?" "Langganan naon?" "Kangjeng ciduh." Ya aya cenah ge udur, ai muriang. "Sahabat, urang tong yuk si kafir nu sok nyiduhan kula. Boga kue, moal kue, Nu boga ieu moal ieu, nu boga itu moal itu. Tuh Nabi mah ngadenge musuh muriang ngajak babaturanana ong eta Kangjeng. Coba nu hadir di dieu, kira-kira ieu mah kira-kira nu ngadenge musuh muriang kira-kira ieu mah ngomong kumaha kira-kira ieu mah. Hah? Roros dia. Cocoh leb paju mod aing mah muji gede alhamdulillah. Bener tak? Ih, padahal cek Kangjeng Nabi ahsin ilaman asaa ilai, berbuat baiklah engkau kepada orang yang berbuat jelek kepadamu. Lamun urang bager ka jelema bager budak oces ge bisaeun ka. Ieu mah titah bager ka jelema nu teu bager ngaranna luar biasa. Ya urang mah pan sok boga hati SMS. Naon SMS? Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Hatena kadang-kadang buluan, rasa gagah aing teu batur, rasa hebat aing teu batur, paluhur-luhur tangtung, pagirang-girang tampian, pagede-gede hulu, uyuhan meuli pecina muat. Pan aya jelema nu sok ngomong kieu, eueuh di parungkung mah eueuh aing mah eueuh. Eueuh, eueuh aing mah eueuh. Atuh heuh eueuh dia mah eueuh iya. Mun aya ge aya bener tak? Hirup mah ulah ngarasa gagah aing can bisa ngegel ceuli sorangan mah. Jadi tuh ulah ngarasa hebat, can bisa mau motor ngebut sabari kunci setang mah. Bener tak? Ih, urang mah ieu jalma sosial saling membutuhkan, bener. Kula butuh ka jamaah, jamaah butuh ka kula. Kula ngomong di dieu eueuh jamaah atuh nu edan. Jamaah ngaleuk be eueuh sasaha atuh sarua deui. Pada teu ngaradigna. Saling membutuhkan, makanya di lembur mah ulah sok ngarasa gagah ka. Heh, urang mah dimuliakeun ge kadang-kadang ku jalma nu nyaho doang, nu apal doang ka urang. Bener teu? Ih, di lain tempat mah kadang-kadang tilok dimuliakeun doang kula. Atuh heuh di dieu mata digeus disebut Al-Muharram Al-Mutanajis segala. Titah maju ka hareup, sugan di imah mah ku pamajikan, maka Al-Mukarram tuang telok. Paling ge ancokan meureun. Bener teu? Ih, urang mah ulah ngarasa gagah, kadang-kadang di lembur ieu urang mah gagah ge. Euy, lempang be karangkas Allah nu ngenal. Tilok ditanya-tanya acan ka. Urang imam di dieu teu nyaho teuing salat di Istiqlal mah. Buah mah urang salat di handapeun bedug. Bener? Teu ka teu bisa nu dibanggakeun, urang mah jelema biasa, santai bae. Makana hirup mah kudu ngahiji, saling ketergantungan, simbiosis mutualisme, saling membutuhkan. Ulah sok pasea. Ieu mah hirup di lembur siling salahkeun. Warung jeung warung pasea, ustad jeung ustad pasea, atuh ustad setengah badan tah mah. Atuh oh aya ustad jeung ustad pasea jeung naon? Ih, komo ustad masinan maseaan masyarakat mah. Deuk saha nu dipagahanana? Ih, jamaah nu dipagahanana ge masyarakat. Dan ustad ge moal pundung deui meureun, aya masyarakat ngaradig mah. Kadang-kadang masyarakat tadi teu ngaradig. Ondang ngahol, muhun ustad cenah beres ngadoa. Atur nuhun lillahi ta'ala. Amplop henteu rokok henteu atuh dia deui teu ngarading tah mah. Heuy, dengekeun. Nyonto Nabi mah gati pan bener tak? Urang mah hatena kan sok boga suuzon bae goreng sangka. Padahal mah jeung naon goreng sangka mending goreng sangu ka ngeunah di kudiran. Bener? Pulen goreng sangu mah mirasa komo jeung lauk asin peda mah. Sayur haseum. Lalap dalalap iwung. Ngesang eta ka. Nyaho ka kana iwung. Eta iwung jeung awi heula iwung tah heula awi. Hah? Heula iwung, iwung di mana? Awi di mana? Terus mulai angeusan dia. Tadi ngecek lagi ngeunah mah dahar jeung kulup iwung. Aya dulur di Jakarta ilu dahar. Apa ini enak amat rebung. An rebung bambu muda. Wih, yang muda aja enak ya, apalagi yang tua cenah. Atuh mending dihakan ku dia taraje. Heuh. Tapi urang mah sok boga hate suuzon bae ye, goreng sangka ka batur. Emang ge bener sih nya, ai hirup di lembur mah, hirup bermasyarakat mah moal leupas dina omongan jelema moal. Jangankan salahna, bener lagi diomongkeun. Jangankan hirupna ka, paeh lagi diomongkeun. Oh melompahna malam Sabtu. Loba nu ngomongkeun di eta ieu paehna malam Sabtu. Loba nu nuturkeun bae cenah. Heh atuh nu nuturkeun mah neuk saha nu nguburkeun. Bener tuh. Tapi di hareupeun jalma mah baheula be Luqmanul Hakim naik kuda, Luqman naik anakna nu nungtun. Karake leumpang aya nu ngomong, eta mah Lukman nya teu karunya ka anak. Ai anak kita nungtun, ai ku maneh naek. Waduh, ceng aya nu ngomongkeun. Gantian ceng, wari aceng nu naek, bapak nu nungtun. Karake leumpang aya di nu ngomong, eta mah anak Lukman dusun. Ai ku maneh ucang-ucangan, ai bapak tidak nungtun. Waduh, ceng aya nu ngomongkeun deui bae. Geus ceng, wari mah urang taekan ku saduaan. Karake ditaekan ku saduaan, aya di bae nu ngomong, eta mah Lukman jeung anakna teu karunya ka kudanya. Puguh kuda leutik ditaekan ku saduaan. Akhirna mah cek Lukman teh jeung anakna bapa naek aceng nungtun. Kalah aceng nungtun bapa naek, kalah ditaekan ku saduaan. Geus ceng, wari mah urang tungtun ku saduaan. Orangnya ditungtun ku saduaan. Aya di bae nu ngomong, eta mah Lukman jeung anakna kurang sasenok meureun. Jeung naon mawa kuda itu ditaekan mah. Geus moal aya angeusan di hareupeun jalma maka moal. Salah diomongkeun. Salahna bener diomongkeun, benerna enggeus selagi tidak bertentangan jeung agama negara melanjutkeun. Jadi omongkeun jalma kuru moal, di alam ngagendutan moal. Wong urang parungkung biasana tilok ngaji. Bulan mulud ilu muludan aya nu ceramah, tobat, ngaji ilu. Karake diuk di majelis kurang 5 menit, eor be, hujan gelap dordar. Jelema pan laju bae neuleuh. Entos saja hujan gelap dordar si eta ieu ngaji cenah. Bener teu? Geus moal aya angeusan ka. Komo ibu-ibu mah disebut lagi bibir bikangen. Ondangan be si eta mah tilok repek. Delok datang ke ondangan neuleuh tenda. Ih, ongko mah sugih tapi tendana kieu amat nya cenah Allah kami. Beres ngomongkeun tenda, leumpang ka panganten. Heh, naon ja panganten lalakina rada kolot cenah. Oh, atuh sabodo teuing. Ya salah, salaki batur. Beres ngomongkeun panganten, leumpang ka parasmanan, tinggal aya endog doang di beulahan. Naon budak ja daharna ge jeung helm doang cenah. Geus moal aya angeusan ka makana wa afiatan fil awakna hayang cager, hatena hayang cag ngeunaheun ta ari awak cager, hate cager mah mantas wa afiatan fil jasad naon wa ziyadatan fil hayang tambah ilmu. Moal tambah ilmu urang parungkung lamun teu ngaji. Mun ngaji ieu gati, jangankan masyarakat biasa, kiai ge keur diberean sangheuk mah hulak. Bener tak? Karena ngaji mah upahna gede sabari teu kadeuleu. Naon upahna surga sabari teu kadeuleu. Lamun tama upahna duit 20.000, beas saleter, minyak sakilo, tarigu saparapat. Kira-kira loba nu ngaji teu moal? Kunaon? Karena kadeuleu upahna. Berhubung teu kadeuleu gati. Makana ngaji mah sangheuk we di gulaan, di kopian, di rokokan ge jarang peminatna. Benar, secara ngobrol di gardu ronda sampai jam 2 ge bau. Bau. Ngaji mah gati, makana ngaji ka teuing saminggu sakali tah. Teu bisa 2 minggu sakali, teu bisa 3 minggu sakali, teu bisa 3 minggu sakali, sabulan teu bisa sabulan sakali. Ajikeun jalma kitu maka ih sebab 40 poe urang teu kukumpulan jeung kiai, khasa qalbu, telas hatena. Aya mata qalbu tegasna paeh. Geus paeh mah ripuh ka mik moal nyawara lamun setrumna paeh, lampu moal hurung lamun setrumna, kipas moal muter lamun setrumna paeh. Kaka jelema kasep, teteh boga salaki kasep, jangkung gede, awak seterak, kumis segede pagar kabupaten, duitna ngabadeung, ai etana paeh. Kira-kira teteh daek teh moal? Moal karena paeh. Makana ngaji kak. Ulah ieu mah kadang-kadang diajak ngaji teh ngaji kak ngaji kemana kanu kiai embung kunaon kiaina kereng merekanan bae teu salat neraka teu zakat neraka giliran ngomongkeun surga pikeun kiai bae wong surga boga bapak kolotna balik dah balik balik teuing urang mah jamaah ka neraka kabeh ka surga mah kiai bae cenah ge sorangan Kiai ge di surga sorangan bae mah kaseleun ieu ge nyamperkeun urang. Ya mah kok aneh. Giliran kiai nek kariung deui lah budak setan berekat. Aya kiai nek nyolatkeun jeung santrina laleur hejo neangkeun bangke. Aya kiai nek ka masjid make solendang. Solendangna ngelewer mah motor Mio diledek pan budak mah Batman. Padahal mah kiai mah pondasi lembur, lasok disepak ku suku. Mun pondasi disepak ku suku kira-kira nu ajur suku tak pondasi? Atuh ya suku. Bener tak? Ieu mau ulah gegatian diajak ngajina. Heh, dengekeun. Dah ngaji-ngaji teuing cenah, jeung nu ngaji ge kitu bae. Nu penting mah hirup mah bener teu ngaji ge. Oh, boloon dia mah. Nek bener kumaha dia teu ngaji mah? Moal bener teu ngaji mah moal. Contoh be, salat subuh be di Cileles mah 2 rakaat. Tadi di ge sarua kitu. Salat subuh 2 rakaat. Rakaat kadua ruku. Itidal kuduna maca doa kunut. Hukumna sunah abad. Tapi kumanehna lieur, usaha bangkrut. Ngojek coplok rantena bae. Jualan pulsa salah kirim bae. Ngawarung salah ngembalian bae. Nu kuduna maca doa kunut langsung bae ka Allah. Arake kieu inget kumanehna aing, aing can doa kunut. Sujud can doa kunut. Angtung deui bisi teu meunang. Allahumma hdini fiman hadait. Di mana dia guguruna di mana? Makana ulah sok ngomong-ngomong nu penting mah hirup mah bener teu ngaji ge moal bener teu ngaji mah. Sebab ngaji eta sertifikat amal urang. Sertifikat amal urang, urang moal disertifikatan lamun teu ngaji eta amal. Sedangkan taneuh ge ka ai hayang mahal mah kudu aya sertifikatan. Urang dieu boga taneuh dijual aya sertifikatan laku teu moal? Laku mahal pasti karena aya legalitas. Urang dieu boga tanah, sertifikat teu gablek, AJB teu boga, SPPT ge eueuh, boro-boro laku ka, boro-boro dijual mahal, laku ge belum tentu, benar. Urang amal salat ditanya ku malaikat, ai dia salat dimimiti Allahu Akbar sampai ke assalamualaikum, menang dina kitab naon? Atuh henteu nyaho cenah. Makana aya keterangan fakuluman fakuluman bighairi ilmin ya'malu amaluhu amaluhu mardudatun atu atuh ngajar teu ditarima ge salat ge dia mah eueuh ieu eueuh ilmuwan. Makana ngaji ka ngaji nya jangan ngaji paeh teu ngaji ngaji sampai paeh. Benar, siap yang ngaji siap. Makana wajiadatan fil ilmi, mantas wajiadatan fil ilmi naon? Wa barokatan, barokah rizkina doang abah ya. Ai barokah rizkina mah beuh tuh alumnina pohara ngahol acara abah model kieu. Keluargana alhamdulillah barokah rizkina. Emang ge dulur lamun rizki hayang barokah di antarana kudu loba disodakohkeun. Ieu mah kumaha jeung dia mah ai sugih hayang ai sodakoh tilok daek. Nguseup bi hayang meunang lauk kakap mah eupana kudu nu gede. Ai eta mah eupana cacing paling ge meunang lauk beunteur. Giliran dibere doa salat duha pang sugih, pan salat duha mah doa minta rezeki. Lamun minta rezeki urang pan beuh ngadoana ge kuat pulen. Allahumma in kana rizqi bis samai fa anzilhu. Gusti, mun rezeki kami di luhur langit turun kun, mun di bumi keluar 3 bulan salat duha teh sugi-sugi. Nyalahkeun. Mana tak? Hah? Potong meureun nya. Salat duha 3 bulan teh sugi-sugi. Nyalahkeun kana doa. Atuh lain salah doa. Iya nu salah mah. Bisa nambayan doang ai maraban henteu. Tuang urang dieu boga kotok, boga kotok. Eta kotok isuk-isuk urang digerokeun ditambayan. Cek urang teh ker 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 nyilet ka kotok lah si eta mah nambayan doang. Leumpang kotok anu batur ngilikan parab. Kotok mah hayang ngadeukeutan mah hayang nyamperkeun mah ulah kudu ngakerker. Cukup nyokot beas ulah kudu 3 karung. Cacauk be aurkeun ka buruan. Eta kotok bakal ngadeuketan. Jangankan kotok kakak jeung kotok teteh, kotok batur ge bakal nyamperkeun. Ayo rajin sedekah mah jangankan milik rezeki kakak jeung teteh, milik rezeki batur ge bakal nyamperkeun. Makana dengekeun, lamun haul ieu guru urang, masyarakat minimal kudu bisa mere. Alumni ulah bangka-bangka, dia mah dipenta 100.000 sampai ayeuna teh mere-mere. Panes alumni model kumaha model dia mah gitu. Atuh teu akur mau diomongkeun. Maneh mah bener tah. Ih he jalma barahan mah pan deket ka Allah, deket ka makhluk, jauh ka neraka. Beda jeung jalma koret. Jalma koret mah jauh ka Allah, jauh ka makhluk, deket ka neraka. Pan jalma koret mah sok pake babasaan. Ulah ngadeukeutan si et, si eta mah ki. Ieu yeuh nang kieu. Meureup, ngumpul, mere ge hese, buntut kasiran, jangankan ka batur, ka sorangan ge sok hitung-hitungan. Aya di dieu nu alumni nu koret di dieu aya. Boro-boro datang sia teh mah nyumbang, datang ge telok daek. Abadeg nu kitu ngabadeg. Bejakeun video ceramah kula. Bejakeun ka alumni. Enggeus kuari mah moal diomong deui dia mah tadi telat. Dia mah kurang calakan jeung kurang saing mah. Hei, makana wa barakatan firiz ngeunaheun ari barokah rezeki mah anak-anakna jadi jalema sanajan gajihna 20.000, gajihna 30.000, tapi lamun rezekina barokah, punten dulur, anakna narurut, dek sakola, dek masantren, dek ngaji, terus be tita salat dek beda ka ari rezeki barokah mah. Ngeun moal barokah ta rezeki lamun lain tina ladang nu halal, nu haram mah moal barokah. Makana menta ka Allah urang wa barakatan firiz. Ya rezeki mah geus diatur ieu ka. Ya udah-udah ge ku urang aya lain boga urang mah moal datang. Jadi udah-udah ge aya rezeki urang mah bakal datang, bener teu? Tuang ka hulu dijieun suku, suku dijieun hulu, lempang poek balik poek ngabelaan nu soek. Atuh ngabelaan ieu ya. Aya lain milik rezeki urang mah gati. Ulah ge baheula pernah ngaliwet di Serang. Kali Karangkas naik kereta ekonomi. Di tengah perjalanan beuteung gula lapar. Gula meuli tahu Sumedang. Eta tahu karake ditempelkeun kana bibir rek dihuapkeun. Dengan kula kasenggol ke penumpang lain, tahu kula ragan. Ya kula belum 5 menit bang ka amat santri meuli deui teu boga duit. Karake kula dongkon rek dipulung satpam lewat dilejeg ku satpam. Tuh ai lain milik rezeki mah gati, bener teu? Makana wa barokatan firiz mantas wa barokatan firizki naon? Wa taubatan qoblal hayang dibere tobat lamun geus paeh. Ulah ngakolotan nambah teu ngaradig. Buku kembang kaso geus loba dina hulu. Kolot geus kolot teu ngaradig. Wajar anakna ge nurutan jakolotna ge model kitu ieu. Makana ieu anak urang kuari geus loba nu teu ngaradig ka. Merdeka ongko geus 80 tahun anak urang masih dijajah ku HP. Isuk-isuk HP dohor sore peuting TV pindah kana HP, surat menyurat lewat HP, kuari mah kirim uang lewat HP, bahkan bobongkong BK kuari mah make HP. Itu percaya balik ceramah 2:30 lewat kuburan, di luhur kuburan aya pocong, ditanya ku kula, "Cong, kunaon ku maneh di luhur?" "Hampura kiai, di handap bau sinyal," cenah. Ieu pan kuari budak leutik gara-gara HP ka loba nu kuari judi online. Jadi korban judi online budak leutik na kelas 6 keneh geus mesen obat-obatan Tramadol jeung Eximer ngeplay pajar teteh mah eta obat bodrek mah jeung paramek. Orang anak teteh dicekok sarafna rusak ngeplay barudak mabok. Padahal mah hayang mabok mah teu kudu meuli obat nu kitu, cukup meuli selang timbangan paranti ngukur bangunan 5 meter be asupkeun ka jero sepiteng sedot, insya Allah mabok. Moal ditangkap polisi, moal, paling ditanya ku RT, kunaon anak teteh mabok tai cenah. Ih pan kuari mah gararati ieu HP bae udah leutik urang teu ngaradi kolot ge sarua ieu. Baheula mah pan urang ulin ka di buruan paling ge komo lamun ti peuting caang bulan ucing-ucingan gobag bebentengan, bener teu? Ih ti beurang bikangna main gatrik, main kasti, main karet. Ih ju aya kapal lewat laju bae urang ngomong kapal menta 1000 diberet teu? Teu. Paling sohor urang mah bah baheula paling ngagugunungkeun taneuh, taneuhna di gunung, beres ngagugunung eta tengahna kurang di bolongan pake siku, geus di bolongan tengahna make siku, urang muka saleting wer be kurang dikihan, beres dikihan disogok kurang mamangkokan, bener teu? Tapi ku kelar parang sakula mah baheula mah keur alamna ieu Cilangkap parungpung poe keneh can loba lampu, tapi hatena cararaang. Kuari mah alamna caang hatena Sabadung-badungna budak leutik baheula pan lamun deuk magrib eta geus ka masjid sosalawatan eling eling umat umat teu eling baheula ku kelar ka bener teu makana geura wa taubatan qoblal maut bah mun bisa mah geura tarobat mantas salat magrib urang salat 2 rakaat usolli sunnatat taubati rakaataini lillahi niat kula salat sunnah taubat 2 rakaat karena Allah Ta'ala pas sujud ka kajeng teteh ngomong ka Allah ya wasi'al magfirah igfirli wa ya basital yadaini birrahmati irhamni tek be istighfar 100 kali minta ka Allah ilahi las firdausi wala angan fahabli taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafiru dzanbil azim. Gusti abdi teh sanes ahli namun takiyatna mugi Gusti kersa mafarinan hampura dosa abdi anu osok bah salat taubat ai bah tolok aja endek moal ya bah endek moal bener ya awas bah bohong burut ya bah ya ya benernya awas ya salat taubat bah sabaraha rakaat cenah bah 2 rakaat usolli sunnata taubati rakaataini lillahi ta'ala supaya urang gerak baralik jauh teuing wa taubatan qoblal mantas wa taubatan qoblal maut naon wa rahmatan indal wa magfiratan ba'dal ieu urang kabehan bakal paeh tak hirup bae saneng-seneng bakal paeh tereh deui ta kebel keneh kahayang tah mah kahayang mah tangeh keneh bener tak ieu urang bakal doang abah almarhum ngon dengekeun dulur pan kabehan ge bakal jelas bakal paeh nyaho isuk nyaho pageto teu kudu nu kolot bae nu ngora ge loba nu paeh teu kudu nu muriang bae nu cager ge loba nu paeh bahkan al mautu ya'ti bagtatan paeh mah datang tiba-tiba kamari keneh mah ka sawah hari tadi dohor diumumkeun paeh aneh teu ba henteu nu aneh mah kamari paeh poe ieu ka sawah paeh ka kabehan ge eta urang paeh kabeh ge bakal doang abah ya ngan urang bakal ditempatkeun dina salah sahiji alam tadi cek guru urang nya eta guru urang tadi ngadoa aya alam nu dina raudhah min riyadil jinan taman tina taman surga aya alam hufrah min hufari niron jurang tina jurang neraka kabehan ge jelema bakal transit di alam barzah eta baik menempati taman surga ataupun jurang neraka lamun cenah ge jelema ka ku Allah ditempatkeun dina raudhah taman surga kuburanna ge yeuh ku Allah bakal diluaskeun sampai 70 hasta doang abah abah mah yakin jalema anu mulia ku Allah bakal ditempatkeun dina raudhah eta kuburan anu sempit hanya 70 cm ku Allah bakal diluaskeun jadi 70 hasta. Tapi ingat kak dengekeun Sebalikna lamun urang ku Allah ditempatkeun dina jurang neraka ngaranna hufroh min hufariniron, jangankan diluaskeun teh 70 hasta, jangankan kitu ku Allah bakal digencet ngaranna dogtotul qabri. Sedangkan gencetan kubur lain ti pinggir ka pinggir tapi ti hulu ka suku, ieu hulu jelema ieu suku jelema. Jadi kieu ya kak derot dok rasa ku kakak moal jajan paeh iya bener tak? Ih kabehan ge cenah ge manang gencetan kubur cek dina Fathul Majid teh. Ngan ai ka jalma soleh mah ieu doang abah gencetan kubur eta doang pelukan seorang ibu ka anak nu geus baheula teu panggih-panggih, pelukan kasih sayang. Urang ge bakal anu teu meunang ku gencetan kubur ngan dua saha? Ilal anbiya para nabi wa Fatimah panan ibuna Sayyidina Ali. Urang mah kabehan ge bakal gencetan kubur komo model abah mah model dia tah ulah ungguk-ungguk teu pararugu derok-dok be ngahiji ke tulang mah kabeh. Ih selebud-selebud be nyaritakeun paeh ge kubu ngeunah amat teh ngerokok. Sakitu teh ngaranna eta. Ah, heuy, bener tah? Eta urang ku Allah bakal ditempatkeun dina dua alam. Makana kunaon ya kudu aya ngahol kolot, kudu gede-gedean, kudu nama. Sebab dengekeun ka ngahol eta nya eta urang ngirim doa ka ahli kubur anu kubulah ditu mah loba nu diomongkeun teu percaya bakal nyampe. Ceuk urang mah akidah urang karena urang mah ahlus sunnah wal jamaah an-nahdiyah, eta doa nu dikirim ku urang bakal nyampe. Bisi teu percaya kakak teh nyampe. Urang dieu boga anak gawena di Jakarta, boga anak teu gawe di Jakarta aya mantas gajihan telepon bah nok mantas gajihan bakal ngirim duit. Urang di imah keur boga duit, urang di imah keur boga duit, tapi anak ngiriman. Urang keur boga duit ditambah ku anak, bunga nambah bunga doang abah ya. Abah mapan geus dina raudhah min riyadil jinan, ku santrina diajikeun hatam Quran, disodakohan geus masugih tambah. Nah, arti tah lamun kolot urang keur aya dina kasusah di lembur, duit teu gableg, salakina teu gawe, anak lehoan bae, imah bocor, pamajikan reuneuh deui, kirining beh anak di Jakarta nalipon, mak nok mantas gajihan ngirim duit 200.000 lewat rekening, eta keur susah manggih ka bunga ngaranna ngeunaheun dina azab diangkat kana nikmat, keur digencetan ku malaikat dikiriman kolosot beyasin ku anakna. Tah model kitu ka bisi kakak teu percaya ngirim duit bae di Jakarta ieu ka Cilangkap nyampe, komo ieu urusan doa ka ahli kubur nyampe nyampe. Bahkan Allah mah pabrikna PT-na 24 jam online nonstop teu eureun-eureun, kuotana ge ultimatum. Bener tak? Makanya yakin alhamdulillah teruskeun ka ngirim doa ka ahli kubur mah. Ieu mah boro-boro dia mah aya jarah nek hajat. Aya nu jarah nek hajat doang. Sabari lamun hajat teh anu kasurupan. Waduh, kaliwara ieu dak cenah. Teu disebut ieu, teu disebut cenah, teu disebut. Ih, dia mah pugu batur teh nyaho teuing bawa digencet di alam kubur. Nyalahkeun ahli kubur. Giliran jarah adi jeung kakak. Ih, teng, ai kuburan bapak teh di mana nya cenah? Kamari mah pugu di dieu cenah. Poho, kamari mah aya tangkal kiaraan cenah. Eueuh meureun dituar. Coba ceng ka abah Sherlock kitu Sherlock cenah. Ih, dia mah polongo. Titah di Sherlock ka kolot tunggus bae. Heuy, coba jarahan minimal ka lamun malam Jumat batur ilu ngaji Yasin kakak ilu ngaji. Teu ilu di masjid atuh sorangan. Bisa nanaon kakak? Ih, kula mah bisa na kulhu atuh kulhu. Teu bisa kulhu ge. Bisa nanaon? Alif ba ta doang atuh teu nanaon. A a a a ba ba menang 3.000 be ka. Paling ngecek anak naon bapak eta polongo ieu teu belajar ngejah baheulana cenah barang. Bener teu? Makana wa magfiratan jam sabaraha ieu dah? Iya atuh engke heula. Abah ona mah. Ulah mah pungus teu kawawa ieu. Duh, di tanggal 26 Safar teu eureun-eureun. Jadi lieur ya kana awak ya. Pamajikan teu ngadahar-dahar kejo ya. Daharan berekat bae. Wa magfiratan badal mantas wa magfiratan badal maut naon? Wa rahmatan indal. Geus tadi dikarunyaan teh nya eta mah nya, karena magfirah jeung rahmah eta dihampura nya dikarunyaan. Doang urang ulin baheula ku hujan gelap dor dan kahuhujanan. Baliklah cek urang teh bisi cerekanan, dicetanya ku kolot, di mana ku maneh? Hujanan. Boloon sia mah. Hampura mah. Oh geus geura ka dapur mandi, tuh geura dahar. Aya goreng peda jeung naon bae. Tah eta ngaranna dihampura dikarunyaan. Eh dia di mana bae geus kolot karak balik. Karak nyampe ngalawudu doang. Hampura Gusti, kula karak adanya pengajian. Oh dia geus geura ka ditu. Tah eta ngaranna dihampura dikarunyaan. Wa magfiratan ba'dal wa rahmatan indal. Terus kitu Allahumma hawin alaina fi sakaratil. Gusti lamun kami paeh hayang dibabarikan ulah buang dulur kami cekak cekak bedo lukmas kahalodoan dibawa ke Haji Darmo teu kuat kari asih teu beunang dibawa ke harapan kita Allah sarua geus cekak cekak be diajikeun arok duku ustad lamun lain paeh kalah ngacekak-cekakan anakna mah geus datang kabehan korumpul indungna ge geus wasiat dak wayahna bapa daria mah moal ka mana geus kieu mah wayahna mah manitip ka daria lamun bapa daria paeh ulah sok ka saya hiji titipan mama eta sawah di gigir SD ulah dijual kunaon kitu mah boga batur tah mah atuh mah teu ngaradig deui. Hei, lamun bisa mah Gusti mun bisa geus kitu teh mah ieu nyaritakeun paeh ge seserian bae. Lamun bisa mah Gusti kami mah paeh eta hayang kieu ya mun bisa tapi lah Gusti mun bisa ieu mah pas sujud salat maghrib mantas maca subhana rabbiyal a'la takbeh paehan Gusti kami mah ulah hudangkeun deui. Pernah ka kajeng teteh menta paeh hayang pas sujud salat maghrib? Teu nya enta nage hayang hirup ngeunah bae paeh ngeunah mah teu daek datang kiai ge sugar sorogan jampe salat henteu paling nanya kumaha ieu kak mah kiai ieu usaha kami mah teu maju-maju tuh kana gorobak dia yang maju mah cenah Ugawa cenah pindah kana ngawarung teu rame bae beuleum dia yang rame mah ge nyamperkeun jelema tah hati urang mah bener teu Allahumma hawwin alaina fi sakaratil wa najatan minan hayang salamet dina neraka eta neraka tiis ta panas panas neraka mah bener teu cek kiai cek dina kitab dibejakeun bahkan punten kak penjaga pintu neraka mah malaikat Malik eta can pernah senyum jangankan ka urang ka Kangjeng Nabi ge henteu. Ketika Isra Mi'raj Nabi nanya ke malaikat Jibril, Jibril ari eta saha? Ai nu lain mah kadatangan kula bungahon, ari eta mah nu hiji besengot beh masung bae saha eta? Oh eta mah Kangjeng malaikat Malik penjaga pintu neraka. Jangankan ka ieu itu, kaku maneh ge eta mah moal daekeun senyum. Tuh, malaikat Malik mah henteu pernah senyum, henteu. Henteu doang penjaga Indomaret. Ih, penjaga Indomaret mah pan murah senyum. Nek numpang kiih doang ge, selamat pagi, selamat siang, selamat berbelanja. Henteu kitu, sugan eta malaikat Malik doang penjaga Indomaret henteu. Atuh lucu merenya lamun malaikat Malik doang penjaga Indomaret. Mangga bah bade lebet ka neraka paling handap atau paling luhur cenah. Toppingna bade topping nanah atau topping getih. Levelna bade level hiji, level 3 atau level 8. Henteu malaikat Malik mah kerang. Hei, asup dia. Jejak. Ih, kitu malaikat Malik mah. Bahkan dengekeun baheula malaikat Jibril menta seuneu ka malaikat Malik jeung Nabi Allah Adam. Ulah loba-loba cenah segede korma beh. Ulah cek malaikat Malik. Moal endah, hancur alam dunia. Setengah bae moal endah. Leutik we burung leutik. Oh, ai leutik mah dibere. Dibere sagede sireum hideung. Geus kitu dikumbah dina 70 walungan. Geus dikumbah 70 kali di 70 walungan, diangkat eta seuneu nu sagede sireum hideung, diteundeun di luhur gunung, eta gunung ajur ku panas-panasna seuneu nu sagede sireum hideung nu dikumbah 70 kali dina 70 walungan. Aseupna seuneu neraka eta model kitu seuneuna bae. Kuari ieu nu pake ngarokok, pake masak, pake naon, haseup seuneu neraka nu sagede sireum hideung nu dikumbah 70 kali dina 70 walungan. Eta haseupna model kitu komo ituna ka kakak be ngarokok paehan di tatarang abah atuh pasti mah kokolopokan. Bener teu? Makana wanajatan minan nar urang hayang salamet dina neraka. Mantas wanajatan minanar naon wal afwa indal Hayang dihapus, dimaafkan ketika dihisab, diawakkan kesalahan-kesalahan urang, sebab urang yakin ieu dunia bakal kiamat. Wari malaikat Israfil keur nyekelan trompet, trompet malaikat Israfil bolongna aya 11, setiap bolong gedena sagede langit jeung dunia, kira-kira sagede kumaha trompetna eta. Ku malaikat Israfil bakal ditiup 3 kali. Tiupan anu pertama dar, kumaha kiamat, kira ku kiamat dar dar, teu lucu tah mah. Geus kitu ditiup nu kadua, urang paeh, tiup deui tiupan nu katilu, urang dikumpulkeun ka di hiji lapangan nu ngaranna mahsyar. Panas alabatana naon, matahari 7 hasta, teu aya nu nolongan urang kecuali tilu. Hiji sedekah jariah doang keluarga iya iya Ar-Rasyidiyah geus boga sedekah jariah naon, tanah ti dieu sampai ka buri jadi tempat neangan ilmu, ieu kieu ngaranna sedekah jariah nu teu eureun-eureun ngalir ganjaranna ka Abah. Dua, ilmu nu manfaat, alumni na ngabadeg. Tilu, anak nu soleh. Hayang ka kaboga anak soleh di pesantren henteu maedan eta mah doang ngomong kieu, doakeun kiai kula panen tahun ieu saton. Sabaraha kotak jawahna, teu sakotak-kotak acan cenah. Atuh nu eueuh mah. Kadang-kadang dia mengaledek ka santri ge. Ulah jadi santri dia cenah. Paling ge santri mah boga gaji, tinu nadar tinu modar. Mun aya nu paeh be santri mah senang. Ih, atuh ho keur baheula mah. Jadi santri mun aya nu paeh senang. Salatkeun jam 10, jam 8 geus ka warung, utang rokok, kopi jeung bakwan 10 ribuan. Bebeja pan ka tukang warung teh bayar balik nyolatkeun. Giliran pas nyolatkeun jam 10 cek imam kaifa tashhaduna ala hadihil janazah khair, cek kami santri diberi cair. Cek imam khair, cek kami 3 kali imam ngomong khair, cek kami cair. Orang dibuka amplop di jalan horengan 5.000. Atau tepak tarang kami cek kami paeh-paeh teuing dia teu boga duit. Dasar paeh kakarak. Kerja di santri mah susah bener tah. Terus jadi kiai mah ngeunahan. Ngeunahan terus jadi kiai mah deuleu guru-guru urang tuh ih. Kula be santri budak leutik, umur ku ari karak 32 tahun. Jang ngeunaheun cek kula mah jadi santri. Unggal poe beurang peuting ceramah, sajam be di Cileres mah eta ceramah paling leutik 5 juta atuh komo ieu beda kecamatan. Ih naon gitu mah kalah seuri. Dong lalawaran teh ulah dianggap lalagaan nu kitu mah. Heuy. Ih. Artina naon? Eusian pasantren nu aya di dieu maksud kula mah ku masyarakat Parungpung ge happy nu ieu moal muat. Mun kadang-kadang urang Parungpung ngomong kieu. Kumaha cek urang Parungpung lah cenah embe ge tilok daekeun kana jukut di hareupeun kandang mah. Di hareupeun kandang henteu dia mah, diabur henteu. Kajauh henteu nu deket henteu. Atuh coba jadi eusian be ku urang Parungpung ieu pasantren pinuh moal muat. Nek saha nu ngadukung lain urang mah bener teu? Teruskeun emangna ge sakola mah teu ngalarang kula mah. Teu S1, S2, S3 sampai cara rebrek awak dalam beting S. Teruskeun sakola mah urang dieu loba nu sakola SMP loba. Nu sakola SMK loba. Nu ayeuna sakola SD loba. Atuh tidak balik kunci kuari loba keneh nu sakola SD mah. Ya tadi mah libur poe Minggu. Ih kalah dengekeun jeung ngajina. Ulah mananya ge loba teu nu ayeuna sakola SD ngabadeung cenah. Makana dengekeun heuy, urang dihisab teu aya nu nolongan kecuali tadi teh tilu. Naon tadi teh sedekah jariah, dua ilmu manfaat, tilu anak nu soleh. Kunaon kitu urang kudu muludahan karena dal dina lafad Muhammad dukhulul jannah bisababi hayang meunang syafaat LBH lembaga bantuan hukum ti Kangjeng Nabi. Ngahol Tuan Syekh hayang diaku murid Tuan Syekh disalametkeun nya ku Kangjeng Nabi nya ku Tuan Syekh engke urang jadi jalma anu untung-untung sebab jalma kabagi opat, aya jalma untung buntung, buntung untung, untung untung buntung, sakali deui untung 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 untung. Aya nu untung di dunia teh hirupna mah sugih, ibadah tilok daek, ka tetangga teu ecreug, di akhirat buntung asup ka neraka nauzu. Aya jalma buntung untung di dunia nama buntung miskin tapi ibadah pangdaekanana rajin si eta mah ka kiai bager, ka santri barahan, anakna sakola daek, masantren daek, ibadahna geus cilok tinggal di akhirat untung asup ka surga alhamdulillah. Nu katilu untung-untung ieu nu ngeunah mah geus duniana aya, ibadah ulah diomong, sedekah atuh pangabadeuna, munggah haji geus 3 kali, disebut lagi haji haji haji. Aja 3 kali. Di akhirat untung asup ka surga alhamdulillah. Ulah jadi nu kaopat ka wayahna urang parumpung, ulah jadi buntung-buntung, hirupna geus miskin, ibadah tilok daek, jeung tatangga teu akur, jeung raya pasea bae, anak sakola henteu, masantren henteu, ka masjid satahun 2 kali, bari balikna moal sendal batur nu pangbagusna. Di akhirat buntung asup neraka, naudzubillahi min. Pan urang mah kabehan ge hayang untung, untung di dunia untung di akhirat untung di dunia hasanah wa fil akhirati hasanah. Ceuk kolot mah caina herang laukna tenang, hirupna senang, paehna senang, sehingga urang kabehan di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Tinggal minta ka Allah wakina ada banar alhamdulillah urang sesuai omongan kula salamet kabehan henteu cilaka 12 kaharti tante. Ah ceuk guru kula lamun ceramah geus sajam tanya jamaah kaharti tante, mun geus kaharti geus sat bae. Kaharti tancan encan bah kumaha lamun jamaah jawabna kaharti geus ceng cukup sajam ge. Kumaha bah lamun jamaah jawabna encan geus ceng ulah diteruskeun percuma ngobrol 7 mulut ge jeung si eta mah moal ngarti-ngarti. Sakitu nu kapihaturnya, mudah-mudahan urang bisa nyontoh akhlak abah guru urang, mudah-mudahan penerus abah terus.